Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kula pernah sekali pengalaman di dinya teh pernah sekali kieu pernah sekali nama unggal ba'da maghrib ngaji tas ngaji sok dipanggil ku kiai dibere cau jeung kolak mama tah anu saja mah teu bager heran anu sieun mun mandek mun santri moal digrogrogkeun moal da potongan lain santri teh mantu penjahat. Kesimpulan apa panjang iya pas malam harita kejadian ayah raramean di kitu alun-alun ayah pengajian nu make kitu teh botol teh baheula mah di urang mah Bogor ya itu Ki Ahmad dan sok Ki Ahmad Ibalah, iya mah aya deui tak kiai. Kadi itu kabeh santri, kula teh nyaho aya ramean. Selenting aya ramean teh henteu melu. Barang balik isya. Digerokeun, pas digerokeun teu kebal langsung kakobok sepi amat sih. Kula ieu pondok sepi amat. Eueuh hiji-hiji aca. Aya ge anu rada dewasa masih kana di masjid. Ulama digerokeun ku mama. Nah, isi sepi-sepi teh ceuk aya. Asuh. Turun deui. Ya sepi. Turun ka cai. Barang neuli jam teh geus jam 9:30. Sebelah lah ka kamar sorangan. Aya nu ngagedrog-gedrog ieu tah naon ngaranna pan make triplek. Digedrog jeung dug. Alhamdulillah. Aya batur aing. Kade sia asup. Rada kenceng dug ka dieu sih ka dieu ka jero geus langsung gedug kos kitu aja mah ka dieu dug jeh pan pancang amat sih goblok sia enggak lain ka dieu nahan waduh tas kerasna nyala bro dug buat kitab segala naon aya di luragang kabeh wah ieu mah lain jelema sakulah teh lain geus kaluar buat lumpah. Kita dikunci dari lawang ge. Wah bahaya cek gue bahaya ieu. Harus bab sakenceng-kencengna jelema mah moal datang ka raragagan, kitab segala lalu ragang geus kabeh. Ya Allah ya Rabbi dah. Geus datang ka handap neangan santri hiji-hiji acan neangan kamarana jelema cek aing ge ieu. Ai kunaon muncul di handapeun tanggal buah. Aya make kebaya hejo ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Santren Kerese Garut udah zaman Mama Busrol Karim. Ayo orang di harapan masjid didinya ayah Mbah Oni ngaranna keur urang kula masantren ka itu Mbah Oni teh aya kene diketrok make tungkedan cak klepak getihan huluna paeh tak orae teh Masya Allah jadi masalah eta orai paeh teh lantaran loba santri nu kasurupan di samping kasurupan loba nu leungit uluh ieu orai gara-gara di paehan ternyata lain saorai-orai mah telila kiaina leungit Kiai Oco
atau Mama Oco Kiai Busol Karim leungit jago ngaji. Mama Busol Karim terkenal Mama Oco eta teh rekanan Mama Syatibi tuker ilmu. Mama Oco jago Syamsiah, Mama Syatibi jago ukudul Juman. Jadi dia pasti ini orang tuker caknya kula ngaji ka ente Syamsiah, ente ngaji ka kaula ngaji ukudul Juman. Jadi ngajilah teh jarago kabeh. Entak balik ti gentur ge diiring sakareta nu ngiring lagi. Teu kira-kira baheula mah eta teh kan kareta teh pohara diiringna ku sakareta ku jago-jagona ngaji. Geus teu kacaritakeun eta urusanna ieu mah urusan leungit, mama teh leungit dibawa ku raja jin ka negara Azrak, negara jin. Ieu mah asli, ieu mah dongeng teh lain fiktif. Asli. Menang lah. Suka ada ka negara jin ternyata geus aya ratusan jin ngahareupan mayit dek nyalateun. Jadi ieu mama teh diajak nyalateun ngan ajak debat heula. Masya Allah karim. Jadi mama teh diajak ke negara jin maksudnya dek dipaehan. Sebab mama termasuk maehan anak kaula orang nu dipaehan teh anak raja jin panganten kene. Iyalah ayeuna debat atuh jeung mama. Ieu mah Allah Maha Kawasa, Allah Maha Suci, Allah Maha Agung, Allah Maha segala-galana dek nembongkeun kagagahan ilmu Mama Oco ieu teh datang ke debat jeung raja jin. Geus lain jeung jelema deui. Wari mah batur mah saya teh jeung papada manusia. Ieu mah di negara jin eueuh batur. Lamun eleh paehan. Metak mama di dieu. Di ditu kan make Al-Qur'an. Setiap jelema ngabunuh jelema ngabunuh hewan aya hukum-hukumna nya ngabunuh jelema bunuh deui. Nah, ieu anak kaula penganten terbunuh maka kula menta tumbalna kiai dilawan ku mama. Cek mama teh kieu lamun manusia ngabunuh manusia paehan, tapi lamun manusia ngabunuh jin komo jinan teu ngarupa hewan anu lain. Ieu kan aya hukumna sebab kami sabangsa jeung manusia, kami teu sabangsa jeung jin. Maka kulantaran kitu dina Al-Qur'an ge dijelaskeun wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Beunang kawin sote papada anpus manusia jeung jin mah keheula. Wah di ditu teh aya Mahkamah Agung segala rupa. DPR nu teu kaluar di demo ge kaladir di dina kabeh. Wah di negara jin teh masyaallah MK na aya. Masya Allah presidennya ini ke Kalimantan ada eta di negara jin teh seperti eta mua poharana luar biasa debat mama teh di negara jin. Ya Allah dengan kecanggihan dan kecerdasan mama eleh jin teh ngadu ayat suci Al-Quran, ngadu hadis, ngadu ijma ulama panjang dong nama engke aya bukuna di kula baheula mah dibuat di Bangle Bandung, tapi kula mah boga sejarah khusus kresek lantaran kula kan menang incu. Nah ye ulah sok iris ya. boga bukuna khusus sejarah pondok pesantren kresek anu baheula mama dibawa ka negara jin ka negara Azra. Eleh lantaran eleh dihampura ngan Muhammad tapro imat singkatna bae singkatna debatna lamun dicaritakeun panjang kemudian singkat cuman minta mohon ieu
pamajikanana nu hirup kene panganten ngaranna Siti Kolbuniah. Siti Kolbuniah tetep dek pesantren dik keresek ulah diganggu cek mana insyaallah cek mama ai kos kitu mah geus masalah geus mama akhirnya dipersilakan untuk mengimami. Ya Allah, di negara jin mama kita ngimaman di negara jin kulantaran cek mama kan besi engke di debat deui kan kula mah bangsa manusia iya mah bangsa jin kulantaran sakitu kula embung maksudna lain kudu naon engke tah cenah cak sia beda pengimaman kan jin mah kitu ulet jin mah. Nah tetep mama embung akhirnya ridho ikhlas ulah ngamasalahkeun masalah pembunuhan tapi kaulah menghargai atas ilmu anda ilmu mama. Silakan mama supaya ngimam mama ngimaman di negara jin oh biasa di urang mengimaman covid bae ge pan anu make ruku sagala pohara jasa kena corona di imaman ku nya ruku Gusti, Masya Allah. Aju jahar deh, Bismillahirrahmanirrahim. Biasa, waladhalin nu di tukang negara goblok. Amin. Caknya nama taraweh meureun. Macem-macem di dunia ku hari macem-macem jijieun jelema. Ya Allah, ya Rabbi. Kabohongan teh geus diciptakeun pohara. Antara bohong jeung bener keliru di akhir zaman ini. Entah hati-hati. Salametkeun diri urang bae kuari masih hade. Si hade ge salametkeun diri urang bae pun tayangan. Jelema nu lurus, nu jujur, jang nyalametkeun diri urang. Kadituna ieu beuki bahaya. Zaman kula leutik masa pira TV ge hitam putih, abyad aswad tolong. Nya bener nyaon teu aing geus kitu. Kabelarina kolor. Si eta mah make kolor wae kan. Kalau udah kabelah dua dia manggil HP dan lain sebagainya. Ya Allah. Nah iya mah keur carita mama ajo salam pulang deh. Wah kaget mama leungit ternyata gitu cerita anda dong. Oh ajib luar biasa ya santri dek Jumatan balik Jumat bawa Jumatan gak babakan jauh balik Jumat kan babarengan kunaon aya mobil sedan Mercy baby ben Masya Allah sebenernya mun dipikiran mamanya ya mobil mewah kaditu deuk naon tuh ka lembur tapi kulantaran ngaranna ge santri kaget ya na digerokeun dah ayo ka dieu naik cenah gana bisi deuk balik ka keresek naik cek oh atuh eueuh sabulan dibawa ka negara jin sabulan wah gara-gara Mercy tadi bantak si hade besi aya Mercy nah nya si eta mah hayang nyaho cenah ka negara jin itu geus mal balik deui si mah wow geus pokona bacaan ahli hikmat geus diketrukeun tetep bae teu balik-balik ujung-ujungna mah mata kerup ka Gusti Allah aya di luhur para aya blue begitu mama ngadoa blue teu bisa dicekel lesang sakumaha belut tapi tetap terus dicekel aya engke dongeng panjang nama ti mimiti akhirna beunang biasa deui per detik ieu masih masantren kana Siti Kolbuniah didinya masih keneh aya kuari jinnat teh jeung kuari mah loba anak baranakan meureun nyana kawin deui ngan teu ngondang atuh loba nu ngendong di dinya tamu dulur wah pokoknya pemandangan anu aneh-aneh teh aya nah mimiti engke ieu tah naon gara-garana lampu dioyak-oyak atawa nu leumpang atawa engke aya nu bujur gede bujur teh gede jasa gede pan aya bujur pang gede-gede lagi meureun sagede Ratmi Deber 9 lah gede gitu lah nah ieu mah ibu gede mah tilueun eta kaget tilu Masya Allah nih carita ora hideung mah dongeng engke panjang nama kayak insyaallah pukul dongeng ti awal tepikeun ka
tamat. Tapi kan diasukan ke mangle tahunan. Seluruh pesantren di Indonesia apalin bahwa Kresek pondok pesantren anu pernah guru na kana negara jin. Jago-jago na ngaji. Nah. Terus lanjutkan tah Mama Oco terus Raina kajian imam terus mantuna Kiai Haji Motoha terus ade Kiai Haji Abdullah terus ka ayeuna teh ceng ending Abdul Qadir terus besan kula tan aya ceng ucu terus datang ka ayeuna jina aya kula pernah sakali pengalaman di dinya teh pernah sakali kieu pernah sakali nama unggal ba'da maghrib ngaji tas ngaji sok dipanggil ku kiai dibere cau jeung kolak mama tah anu saja mah teu bager heran anu sieun mun mandek mun santri moal digrog-grogeun moal potongan lain santri teh mantu penjahat tak kesimpulan apa panjang iya pas malam harita kejadian ayah raramean di kitu alun-alun ayah pengajian nu make kitu teh botol teh baheula mah di urang mah Bogor ya itu Ki Ahmad dan saudara Ki Ahmad di Balah ieu mah aya deui tak kiai kadi tu kabeh santri kula teh nyaho aya ramean selenting aya ramean teh henteu melu barang balik isya digerokeun teu kebal langsung ka kobok sepi amat sih kula ieu pondok sepi amat eueuh hiji-hiji aca aya ge anu rada dewasa masih kana di masjid kula mah digerokeun ku mama nah isi sepi-sepi teh cekula ya asuh turun deui ya sepi turun ka cai barang neuli jam teh geus jam 9:30 sebelah lah ka kamar sorangan aya nu ngagedrog-gedrog ieu tah naon ngaranna pan make triplek digedrog nya dug dah alhamdulillah aya batur aing kade sia asup rada kenceng dug kadieu sih kadieu ka jero geus langsung gedug kos kitu aja mah kadieu dug jeh pan kenceng amat sih goblok sia lain kadieu nahan goblok tas kerasna nyana boro dug buat kitab segala naon aya di luragang kabeh wah ieu mah lain jelema sakulah teh lain geus kaluar buat sumpah kita dikunci dari lawang ge wah bahaya cek gue bahaya ieu harus bab sakenceng-kencengna jelema mah moal datang ka raragagan kitab segala lalu ragang we geus kabeh ya Allah ya Rabbi dah geus datang ka handap neangan santri hiji-hiji acan neangan kamarana jelema cek aing teh ieu ai kunaon muncul di handap tanggal buah aya make kebaya hejo ieu na disanggu ya sewes juga mojang priangan mah gitu kulantaran geus dimimitian ngegedrug-gedrug wah iya lompat deui ada jeung jin mah Masya Allah geus teh lalakon sakali salila di itu 6 tahun deh sakali kejadian model gitu saja nanti pernah babaturan kula orang Cicalengka batur aya kegiatan riung segala nyana sorangan bae di majelis kieu lah cenah Siti Kolbunia jaing kawin encan cenah ieu ajo kesepian babaturan eueuh coba pun bener-bener sia aya di dieu hayu ka dieu kieu bae teu bari ngaco ngomong ge bari ngaco kunaon aya nangkep nyana atuh ditangkep aduh ieu lah ieu di dieu teu bisa ngomong dinaon kadang itu dibekem aduh kebal itu kan
terus bae ditangkep ku nya teh atau pan ditangkep nyaho ku jin mah tuh lain rarasaan bang emangna kurang dah ditangkep geus wallahu alam sama ka ditu ngan aya keneh kuari lamun nang tangan ka ditu men ente teu percaya ge ka ditu 100% ente ka ditu terus batu maghrib bisa bangsa jam 9 mana Siti Kolpunia kayak gini Noel iya aya keneh aya nama santren keneh iya mau diceritakeun dongeng na di awal enggak ya kalau boga lantaran keluarga dibere buku sejarah eta khusus nyaritakeun kejadian-kejadian jin Siti Kolbunia. Nah eta ge ngarupa orang hideung Pandeglang can lila di Pandeglang ya orang hideung di paehan teh kalap terus ieu na kos orai bae kos orai mus ka Kiai Hikmat geus ka dokter geus ka mana akhirna yang ngimpi nyeuna teh anak masuk ngaji ka di ngimpi titah ka dieu ini dibere cai ulah ka dieu tuh cek ulah teh geus gering gerak ka dieu cek naon atuh dibere cai bae ka tuh Masya Allah, alhamdulillah morotol padahal macain lagi menangi kulah-kulah acan ya nom kan terus menteh cager pae ge eta heran morotol menteh cai deui ka dieu 2 kali cager eta dongengna kos kitu ulah teh mehan orai ge kajian kumaha geus sebab ina kos orai ulah besi aya orai hideung amanat di mana bae di imah di luar di jalan ya dek baheula mah ditembong-tembongkeun kan ku kolot teh siga deh ulah lelempangan waktu tangari urang lamun lembang loba ta orai hideung istirahah sisi jalan baheula masuk di sol kokorolokan disebutna hadapeun tangkal sering kali ieu orai warna hideung ulah dipaehan sebab anak kalana jin merupa orai azanan mun di urang ngomong cerita orang biasa mah sunah dipaehan haram dagingna didahar orai naon bae cenah mah kiai orai sancang ngeunah mendingan japuh bae jeung orai haram kecuali dalam keadaan darurat ad-darurat tubihul mahzurat cara tentara waktu keur kacaritakeun di tim-tim Aceh ku darurat amunisina geus eueuh mun teu dahar mun teu ngadahar orai ieu bakal hilang ruh teu naon darurat tama kos kitu mah nya ngan ngadaharna ulah juga ngeunahan begitu dibelum diuyahan enak ini terus bae beok sok bedek ieu orang jeung aya mamala setiap anu diharamkeun mun didahar aya mamala ke cerita mamalan wa akrabin jeung kalajengking termasuk bayong-bong eta teh haram didaharna lantaran sunah dipaehan guru binabko gagak anu warnana kulau eta ge sarua haram didaharna lantaran sunah dipaehanana hidatin mon kokok bluk haram didaharna sunah dipaehanana parotin jeung berit teh baheula mah mun aya urang lumpat kuari mah berit mun aya urang nyamperkeun jadi urang teh geus dianggap rekannyana jeung sieu mah komo sohib sohib ya geus ngaku sorangan beritna ge bahkan tieuna ge geus pengakuan jadi sama-sama saling mengakui cak berit ini sohib saya caknya lagi ini prenan saya waduh wahara eta berit
eta haram di dahar. Aduh, kuari mah geus sabaraha kali urang ngadenge kasus beurit dijadikeun baso. Nauzubillah min dzalik wa min dzalik wa min dzalik. Urang ona meureun teu nyaho mah. Walaupun geus nyaho paling ge urang gila doang, tapi nyana mah tah anu nyieun baso dorakana engke dihareupeun Allah tanggung jawabna kumaha. Ya Allah ya Rabb. Anu kamari ieu nu di ditu di Lampung teh burit balaya Lampung. Nu pernah di dia di Tangerang di handapeun kitu naon gara-gara got tontonan bola deh atuh kunyana di Paraban horenganan dijadikeun baso haram Jiwa kulli sab'in dari setiap hewan galak anu ngabahayakeun dek gede dek letik bentukna dek kumaha bae hewan galak hewan berbisa anu galak yakni anu ngabahayakeun haram di dahar dagingna bentukna dek narayap dek hiber dek lempang dek kumaha bae haram. Masya Allah ya, orang nyaho kieu kan setiap hewan waya dicai anu hirupna dicai mun di darat paeh halal rupa nu kumaha bae. Mun aya hewan dicai hirup di darat hirup haram nu kumaha bae rupana haram. Hewan darat nu kurang geus dibahas kamari nu halal jeung nu haram geus wari permanukan pesantren Kresek Garut udah zaman Mama Busrol Karim. Aya orang di harapan masjid di dinya aya Mbah Oni ngaranna keur urang kula pesantren ka itu Mbah Oni teh aya kene diketrok make tungkedan kelep tok getihan huluna paeh tak orai teh Masya Allah jadi masalah eta orai paeh teh lantaran loba santri nu kasurupan di samping kasurupan loba nu leungit ulu ieu orai gara-gara